Adil. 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 Senalna buka. Urang nyaho merekna Swallow. Mikna dicek. Cek. Kurang tarik, cek. Cek. Yo. Tong nyekelane kanyu, cici. Alus prihatin sudah. Iya, pendidikan. Supari curi. Cek. Cek. Kurang tarik, cek. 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 Ngaran saha? Deden. Aduh, Deden. Deden naon? Halus. Pernah main bola? Pernah. Di mana? Lapangan. Oh, nyaho man kalanya. Pokoknya main bola lureun kenteng, ari sia. Sok ngomong leungeun kieu. Ngomong jang. Mikna di leungeun kenca. Iya. Iya leungeun kenca, leungeun ieu nunjuk ka ditu. Oh. Tuh, tunjuk belah ditu. Hari itu imah saha? Itu. Oh. Imah baturnya. Heeh, imah batur. Hari itu tangkal naon ngarengenek? Tangkal naon itu? Aya keneh tangkal di dieu euy. Tangkal naon? Oh. Hari itu sok anu sok japati di itu satu. Itu perhenti japati itu kalangna tuh. Heeh. Heeh. Ngaran sa? Deden. Kurang tarik ke jawabna. Deden. Kurang tarik. Deden. Kurang tarik. Deden. Ah. Kalau pikap ya. Ayo narik teh narikan. Deden. Gitu. So. Deden. Kurang sumanget. Deden. Jang sing tarik, Jang. Deden. Oh, oh. Bapak mana saha? Ujang. Ujang. Nah budak keneh boga bapak teh. Bapak saha? Bapak mana saha? Mang Ujang. Aing mah nanya bapak. Bapak mana saha? Ma, oh, ah, tadi amang, ah, nyebut ka bapak naon? Ayah. Anjir, ayah Dedi, ayah, ayah di mana sekarang? Bandung. Hah? Bandungnya di mana ayahnya? Cicing siapa nu tanya siang jauh mana? Kernau, deweh ke umen bola. Di bumi na. Ari bumi mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di Jalakarupat. Ya orang Jalakarupat. Kunaon datang ke dia? Pada Icalan. Icalan naon? Kerupuk. Oh, mana kerupuk na? Dagang ka dieu jauh ti Jalak Harupat dagang ka dieu. Heeh, kan jauh belah ditu Jalak Harupat mah. Heeh. Dagang ka dieu. Nyaho di dieu aya acara cek saha? Cek Bibi. Bibi saha? Bibi. Heeh, bi cek Binur teh kumaha cenah? Oh, ka mana ngomong kumaha Binur teh? Heeh, di mana cek Binur? Binur. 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 Yang Binur nang hiru deh. Binur. Itu aja Binur nang. Binur. Sia budak leak kieu. Oh, tuh Binur tuh. Ya, budak ieu wayah kudu sina usaha ka dieu sia teh ibina. Astagfirullahaladzim, ari sia Deden mandi buta. Kebanget ciga hulu kanyut. Atuh sakit si beungeut rek dadak jatuh ku aing. Ari sia Binur, ieu budak teh wayah kieu sina cicing. Angin ngegelebug dagang kerupuk wayah kieu. Sekeleng. Astagfirullahaladzim, dagang kerupuk. Heeh, aing kita dagang diri tuh payu-payu. Nu mana nu dagangkeun?
angku. Nukia didagangkeun. Juri ge mikir dua kali beulina. Kabari ge dianjukeun, Pak. Payu, tukang beca opatan 7000 teu baroka duit kewe kumaha bulan hareup. Ari dirinya teh bener pernah diperkosa ku kades. Luangan menjaba ayah aduh. Kunaon pernah? Pernah. Usaha ku kades eta. Di mana sih diperkosa? Di kolong truk. Di kolong truk. Di kolong truk harita teh. Ai mana teh ngenta tulung? Leda ari guna. Cicing we. Ku kades teh main gegel wae. Pisang kabiwi meureun. Ai teh bool. Main cok truk wae. Aduh. Ai mana Pak Kades lah. Ya. Gede teh muka Pak Kades. Aduh, eta mah kuat juga entok teh ting kuring teh. Naonna? Eta terus taeuna teh kuat ting puritil ngait di jero. Karasana kumaha diperkosa ku kades? Aduh, eta mah nyaan. Heeh, kumaha? Jantungnya kuat pindah ka tonggong. Ku kades teh. Kumaha karasana? Eta mah juga gempa bumi. Kumaha eta teh? Aduh, teh ari buat murilit beuheung ka tukang. Terus kumaha? Alah, barang itu teh kulongon. Terus barang kula ngeteh geus Pak Kades teh tamangkat balik deui bebeja eca cenah punten ya eta batu ali katinggaleun di jero cenah lebih kacoplok batu ali ka di jero di kodok deui di teangan meureun kapanggih aya kapanggih alhamdulillah untung kapanggih munten robah jadi batu ginjal waduh aing mah aing mana reuna sabala bulan 40 40 bulan. Da ieu sanes patuangan. Naon? Tarang baga naik ka aduh. Ya. Aisyah budak wayah kieu teu boga tanggung jawab pisan. Buh, Deden sakal panggil di dieu tuh aing mah ngerakeun ah. Aya dagang kerupuk sok menang duit sabaraha? Ngomong sah. Hakan ku aing teu ngomong. Sianon atuh urang naga. Ngomong. Zen, menang sabar ada dagang kerupuk. Menang sabar ada sok mau bebeja. Kadang-kadang 50. Kadang-kadang 50 ribu. Kabat but batina sabar ha. 200. Gelo sio. Dagang kerupuk menang 50 batina 200. Ngepet on komeran. Ngomoran an ari aya helm batur coklat kurang asa kena batur didorong. Ari bapana ka mana ieu teh sia teh? Bapana teh eueuh. Ka mana? Jauh. Ka mana? Belayar. Ka mana? Teu nyaho ka laut teu balik deui. Sapa maneh berlayar? Berlayar. Bapa maneh di mana? Hah? Di gawe teh. Gawe naon? Surat anak maneh. Ngomong, tiup mun bana. Ngomong, gawena naon? Tarik atuh. Hah? Supir truk. Supir. Bapak mana supir? Terus? Temahi gitu bapak? Kan daekan? Saha? Bapak usaha te nyupiran? Masih? Terusna tinu naon dijeuna? Hah? Kariku. Ari ari ma aya kene. Halo, ari ma aya kene? Aya. Di mana? Aya kene sa ima. Jadi itu di Jalan Karupat. Dua nana. Ai maneh ka dia ka naon? Bayar. Kan gratis. Diseret beureun. Hah? Gratis geuni. Ua, ai wana ka mana? Jadi ngiru jeung ua. Ai ua mobil sorangan. Kadieu naik naon wa? Heeh, maksudna wa maneh datang ka direk naon? Dagang naon wa maneh? Sarua oh sarombongan, sabar urang. Lobaan? Rombongan kurupuk? Isukan mah tong dagang kurupuk, lamun kana acara safari budaya maneh. Hah? Dagang racun. Ah, sia dengek.
dagang naon cenah cek bapak. Panggil bapakna geura. Eh. Deden, bapakna sangar bapak mana teh? Ujang. Karena sa. Hah? Ujang. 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 Ingan bapak nak ibu muda juga cangcut baso. Muda. Sungut juga memek sapi kos itu. Bejalkan ceurus gitu. Muda. Tanggung jawab kolot ke anak. Ngebiayaan tapi alus budak dagang di peting alus sih tapi kan peting teuing lain waktu na budak dagang mah denge sama di cara nyeuna buat isuk sore cek cara kan cek bener kan cek bertanggung jawab pan eceu teh sebagai calon anggota DPR di Gerindra benerkeun rakyat model kieu ya budak kamu buruk peting-peting kitu kada pesta dagang kan bibir pasti ka bawa aya bisnis abon enak. Apa akibat ngecelokan mana? Ngecelokan, ngecelokan. Jadi kieu ya doer. Keke. Ayo aki kungsi ngecelokan ya. Wah, juan teh tutu tapi pe keong. Keong. Iya bener kan budak ya? Cek. Eden kunaon ieu tengar kalongan kieu? Oh, ini tengar kalongan daripada tengar kareta modar. Oh, dinya ning tengar kalongan budak mah. Aduh. Jauh-jauh si jalak harupat ya. Ayah, ayah turutan ya bapak. Bapak mana naik siswa ya? Bapak juga gagang pedok. Ayah, ini bagus ya. Tiga kali potongan banget bapak. Ini pake yang gusti. Daripada saya tiga belek kerupuk. Udah mereka nanya kemana. Mana berarti kan fungsi di laporan mesti ya. Kan jutnya segede kumaha. Eta teh teh tahu pan siapa kan eta teh Pak. Dicabakan heula. Asep cicing heula cicing. Dicabakan ari ieu kajut apa daging jadi cetek. Ini pasti ya. Lain daging jadi kutil. Kago kain mah racun di asupkeun milet. Bapak jadi era. Racun gede ulah cetek aya mah gede. Era. Daging coba cinta bakung kok cek. Lah, mau di dia tuh di pipir yuk. Hari jadi lalaki, teh kudu tanggung jawab ce bejaan. Ulahnya nahungkul ka anak teh. Kudu ngadidik, nah ya memang halus pendidikan budak tipe ting dagang. Ngangis ngaluwi hanting batas. Wayah kieu. Awas jamun balik poe. Kapan budak urang ya deh burung palung teh budak urang ya kade goreng teh budak urang burung palung ini palung burung palung gelo kuku iya pokoknya mah rek goreng rek patutnya ada mana enggak goreng sudah oh mana enggak patut oh jadi goreng patut enggak goreng goreng Aing ngomong ke Ece. Kan Ece pernah di lakonan ku sia. Heeh. Eta dikecerok karena kumaha rasana Ece unggul. Getek. Kalah kekelebetan. Jika dikecerokan kula lamakan geuni. Tapi Pak dijamin moal kena gigi. Ya ada Allah untungna Ece. Ece lamun kuat lamun kumodal kieu kuat 7 urang. Lu ke kieu unggul 12 urang ge kuat kudu kieu mah kalah raripu kabari ba was asa gede cita ieu naon geuning asup spray ngilu kuat setengah meter spray setengah urusan kasur ulah beja-beja eh bebe jeung bejakon batur menyarahu era ieu kurang buah dua kurang rencang udah kelam pekan karunya ya udah cari. Ya, cuma kan nampanan. Ya, ini kan di dia. Ya. Hitungnya. Hitung. Iji. Iji. Dua. Tarik. Tilo.
Tarik. Opat. Opat. Lima. Lima. 500. Alhamdulillah, aduh. Bapak damai. Saya alhamdulillah. Aduh, menelawas akang. Akang. Awet ngora. Nya, dari mana awet rajet. Beda-beda sebab awet rajet. Arie, aki umur seberapa? 400. Aki turunan jin 400-an tahun. Oke, aduh, kenapa sih kita dendam? Ya, tak duka lah, yang tiba hula, tak gitu, saprak pangi, gitu datang-datang deh. Lu makanya temayar, atuh. Padahal kurang kuma memuaskan. Memuaskan itu mayar mah, kurnaun yang mau bisa barang makan, oh. Apaan kerja di salaki, masih kudu mayar, sih, ya? Anggar kudu mayar, pan, ayo ten ngopi, beri duit 20 ribu sebulan. Ayo kopi yang ngomong isu. Ya, kopi mah kudu, atuh. Wajib aduh gua bingung kudu MOO makanan ke MOO. MOO nya penting ari MOO mah. Pas sok mah. Pada si dedena ulah di bawah. Si dedena di asupkeun kana plastik. Ai di urang mah nya ai kana barang teu mayar mah rame wae. Agi mah teu nampi nya. Pokona eta mah barang keras. Abdi geus gratis geuna buat buka bae pan. Para buat alhamdulillah menerempek ya. Karese F itu kukurnya beres. Bang Iga juga nanti dicanak deh. Bapak nage cana. Beres. Nah, ya, sulang ngeruskan kerupuk deh. Dan kerupuk bisa kau perlu lihat. Orang mana enak ada kerupuk di cahian. Ay, aki orang mana asli? Asli cecahem. Ari dia di buah dua matoh. Oh mitoh haki orang dia? Orang dia. Bukan mitoh. Lain, aing mah. Yang kades mulai itu selektifnya. Itu selektif kuma. Hanya tuh orang dia dibikin ke anak jin. Tapi bisa ada kadabra ari anak jin mah tuh. Oh datang tuh banget jika penghapus patlot coba oge. Jadi bojo teh urang dieu. Urang dieu Bojong Pulus. Di mang? Di mana linggihna? Eta paling pengker Bojong Pulus. Aya ayeuna. Teu teu nyiring kala resa. Oh, geringan aki ka dieu. Kan adi dieu kan kamari Idul Adha. Mun ci sapi di dieu. Oh, di dieu Idul Adha. Oh, aki kurban. Nya, ieu keluarga, keluarga. Keluarga kurban. Keluarga. Kan hirup keneh. Kapan geus wae huntuan, teh? Nanya ibu tulang kaleng juk ieu mah atuh. Kayu nupas mah ya, biji meren opat mah, opat cinta, jenis limosin. Limosin mah. Aki tu miluan Idul Adha. Wing kau ni jenggul sumbang itu. Nanti naik Idul karena dua. Jauh-jauh Idul sumbang. Idul Adha tu dia. Oke, mohon pak. Eta pemajikan bisa awet boga salaki aki non rumusna. Diformalin. Pak
di formalin. Kuali isuk banjur ku formalin. Eh, ditembak. Kumar rumusna, Ki. Rumusna? Iya. Ah, pokoknya mah ada deh.